Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para warga AKTV. Dina segmen kedua Uje Prabu baris nyarengan sareng para warga AKTV dina acara titil rasora. Seperti biasa, Uje Prabu bakal naros ka para wargi anu nuju nongkrong, anu nuju calalik, anu nuju gogoleran atanapi anu nuju nyeuseuh. Urang taros bilih aya request atanapi pamunut kanggo para warga AKTV di mana we ayana. Yuk, urang langsung we urang taros mumpung ayeuna aya di studio AKTV. Kumargi AKTV ayeuna saurang aya nuju acara Pasanggiri Pop Sunda Bentang Pilihan. Hayu ah. Para warga AKTV ayeuna simkuring nuju aya di lebet gedung AKTV atanapi studio AKTV urang taros kalesan di dia aya salah sawios pamilon peserta Pasanggiri sareng sepuh-sepuhna. Urang taros bilih aya pamunut lagu atana pirikos lagu anu bade di kusim kuring diputerkeun dina acara titilar suara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Om Uje. Oh mohon, ih sareng saha ieu teh cenah? Yoga. Oh abdi mamana yoga suara tentuna. Ya, para wargi urang taros sapertos kumaha aya request lagu atana pi kitu-kitu salma kangge sawe anu aya di Sabudeun Jawa Barat khususna. Teh, kumaha ieu nembe lolos? Alhamdulillah, hirobil alamin. Lolos dong. Cing Cobi tadi nyanyi naon? Budak saha sareng lamunan. Cing Coba budak saha. Dipikir siang jeung wengi, hirup teh naha nyorangan. Dirasa-rasa dapugu aya nu boga, mak bapa anjeun di mana? Aduh. Yes. Wah. Para warga KTP urang puterkeun wae atuh laguna nya. Nyaeta laguna ti saha eta teh? Wina. Wina. Bray. Bray. Prung. Dipikir sieun jeung wengi, teh nyorangan. Dirasa-rasa da puguh aya nu boga, mang bapa anjeun di mana. Thank you.
Nah, para warga KTP kuma nembe lagu anu tos kusimbur disanggakeun kanggo para warga KTP. Katampi, Kang. Cep juga katampi. Katampi. Mamana dong? Katampi. Gitu-gitu salam teh. Aya, anu utamina kangge pamirsa AKTP sumanget bararea. Kaduana kangge caroge abdi ye nu cup muah mah. I love you AA, Akang Riswa Darusman. Anu nuju di bumi, nuju leleson, nuju ngimpenkeun mamahna oga ye. I love you tah. Aya deui nu katilu buat Om Uje, abdi fansna nih, fans. Abdi teh fans Kang Uje ti kapungkur. Tentuna. Aduh. Nah. Tos? Atau suenya pokoknya kangge se-Jawa Barat. Para warga KTP ulah kamaruna kumargi satos anu ngalangkung ieu Uje Prabu baris marangan menyarengan sareng para warga KTP ngaoskeun SMS ta atuh ka para warga KTP bilih aya SMS atana request kantun kitunkeun SMS na ka 0823-2002-8004. Cep Yoga semangat di babak selanjutnya teteh. Siap. Sukses kanggo Yoga. Dadah.